فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أمتي هذه أمة مرحومة ليس لها عذاب في الآخرة عذابها في الدنيا الفتن والزلازل والقتل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ خصوصا إلى أرواح شيخنا الشيخ محمد يتيم بن محمد شيخنا الشيخ بويا تبارك محمد رياني كرمنا شيخنا الله شيخنا العليم الورع الصريح شيخ تبارك أحمد بكر بن تبارك أحمد سيدنا الشيخ فريد cinta وناس شيخنا كي حجي حسن بصري كروان شيخنا أبا يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد giring sadana ya Rabbi salli wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ya Rasulullah sadana salamun alayhi ya Rafiq ya uhai judi wal ya uhai judi wal rabin fanfa'na bi barakati ومعافاتي من الفتن وهو
mu'afati minal fitani ya Rasulullah. Sadaya ya fi ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Hadratul Mukarram, para kiai, para masyayikh, para ajengan, utamanya para habaib yang saya muliakan, jamaah ahli pengajian. Ketika Adam selesai diciptakan oleh Allah, Adam dikunyah oleh Allah. Nabi Adam dikunyah ku Gusti Allah. Kunyah itu semacam saya punya anak, misalkan Rijal, saya dipanggil Abu Rijal. Ini kunyah. Wasman atawa kunyatan walam qaba wa akhiran dari siwahu sahiba ismun yu'ayyinul musammamat alamahu kaja'farin. Kita santri mursyidul falah. Sip 100 untuk alfiahnya mursyidul falah. Insya komo lamun diuk nang ada reketan ka dieu sia mah kena kekecoan we diuk teh. Insyaallah ceramah saya enggak lama, singkat. Insya Nabi Adam selesai diciptakan, Allah mengkunyah Nabi Adam. Dalam firman-Nya Allah menyebut Nabi Adam. Ini Al-Muhaddis Imam Syamsuddin meriwayatkan dengan 2 jalan riwayat. Kata Allah kepada Adam, ya Aba Muhammad. Yang cici upami disebut dengan Nabi, ucapkan sallallahu alaihi wasallam makrunan bita'dil wa ziyadatit tafdil. Nabi Adam dipanggil dengan sebutan wahai bapaknya Muhammad. Kaget Nabi Adam, tengok kanan kiri dia cuma sendirian, sehingga kemudian Nabi Adam unjukkan ke Gusti Allah, ya Rabb, saya ini baru sendirian ya Allah, tapi engkau memanggilku dengan sebutan wahai bapaknya Muhammad. Jadi kalau disebut dengan Nabi orang kedah sallallahu, tapi mesti disertai dengan ma'at ta'din, kata Ibnu Hajar. Selawat yang Anda baca itu mesti disertai dengan ta'zim, baru bermakna ke dalam kalbumu, baru insya Allah menjadi kesaksian kelak di akhirat. Amin ya Rabbal. Bahkan ada selawat yang tidak diterima oleh Nabi, yakni selawat ditabur dengan alat-alat musik yang dijadikan tontonan dan hiburan. Maka kata Ibnu Hajar Al-Haytami, dia tidak berpahala apa-apa kelak di akhirat. Nauzubillahi min. Subhan punten budak ieu santri gairah keneh ieu teh insyaallah moal langkung ti 20 menit jeung ngadua insya jenengan Nabi teh kasep aya sabaraha hiji bageus bulan jenengan Nabi aya sabaraha 100 langkung ngacaprak bareng budak santri bareng ameh rame semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan Kanjeng Nabi ayat 200 hiji sakumaha nu tiasa ditingali dina dalailul khairat kaca 70 genep nu tara maca. Semua jenengan Nabi ini adalah nurul lana, cahaya bagi kita semua. Amin ya Rabbal.
Jadi semua nama nabi yang 201 sampean boleh pergunakan untuk tawasul dan sholawat. Contoh, Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Muhammadun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Ahmadu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Hamidun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Mahmudun. Sampai Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ismuhu Sahibul Farji sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Sayyidil wa ala Subhanallah. Ya Aba Muhammad, wahai bapaknya Muhammad. Nabi Adam unjukkan ka Gusti Allah, nun Gusti, wahai Tuhanku, wahai Rabbku, siapakah Muhammad itu ya Rabb? Nabi Adam tuh maros ka Gusti, salah Muhammad teh. Diwalar ke Gusti ya Adam, irfa ra'saka, angkat kepalamu. Begitu Nabi Adam mengangkat kepalanya, nampak terlihat oleh Nabi Adam sebuah gumpalan cahaya yang terang benderang, cahaya yang tidak berbatas, cahaya yang begitu indah sampai Nabi Adam meninggal tidak pernah lagi melihat cahaya seindah ini. Kata Nabi Adam, ya Rabb, cahaya apa ini ya Rabb? Allah berfirman, Adam, tidaklah aku menciptakan engkau dan semesta jagat raya dan langit 7 lapis kecuali aku menciptakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata itu adalah nurnya Muhammad sallallahu. 14.000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan, nur Kangjeng Nabi pas didamel ku Gusti Allah. Satu, kedua, satu saat Nabi dengan Sayyidina Anas bin Malik jalan-jalan di pinggir kota Madinah, di pinggir kota padang pasir. Tiba-tiba kakuping para bapak suanten nu ngagenggeik. Suanten naon cenah? Ngagenggeik itu artinya merintih, luar biasa, sedih, luar biasa. Kakuping ku Nabi sareng Sayyidina Anas suara ini seperti ini. Allahumma jalli min ummati sayyidina Muhammad. Allahumma jalli, Allah jadikan diri abdi, jantenkeun abdi Gusti min ummati sayyidina Muhammad, dari umatnya Kangjeng Nabi Muhammad. Teras-terasan para sepuh sadaya muter Islam ke kuping Nabi. Allahumma jalli min ummati sayyidina Muhammad. Nabi miwarang ke Anas bin Malik. Anas, tengok, cari di mana sumber suara ini Anas. Terus Sayyidina Anas melusuri, dipilari, semakin dekat semakin jelas suara ini. Begitu Anas masuk ke dalam goa, di dalam gua nampak seorang laki-laki tinggi besar, wajahnya bercahaya, yang merintih-rintih mengucapkan Allahumma jalli min ummati sayyidina Muhammad. Sampai-sampai Sayyidina Anas menengokkan kepala. Al-Imam Qasqalani meriwayatkan ini. Begitu Sayyidina Anas ngadongkakeun ngangkat mastakana, lah wajah laki-laki yang tinggi besar bercahaya yang merintih ini nengok melihat kepada Anas dan bertanya, "Salira sahabat Nabi akhir zaman sumuhun gamparan dupi juragan gamparan teh saha?" Ditanya ku Anas, ditaros ku Anas bin Malik. Orang yang merintih-rintih ini menjawab,
Aku Ilyas alaihi salam, ribuan tahun aku menunggu kekasih alam, kekasih Allah yang dirindukan semuanya. Aku ingin bertemu dengan Nabi panutan dan junjungan. Sampaikan kepada Nabi akhir zaman, aku Ilyas ingin berjumpa dengannya. Teras anas ngabujeng ka Kangjeng Nabi. Ku Kangjeng, ku kaku anas didugikeun ieu nu ngarinti suanten nembe teh adalah Nabi Allah Ilyas alaihi salam. Kangjeng Nabi nepangan ka Ilyas alaihi salam. Bahkan di dalam Khasaisul Kubra disampaikan, Ilyas alaihissalam bersama Abul Abbas Khidir Balya bin Malkan dipanjangkan umurnya oleh Allah, termasuk Isa yang di langit. Dua nabi ini, Ilyas dan Nabi Allah Khidir Balya bin Malkan, dipanjangkan umurna ku Allah barengan aranjeunna doa hayang tepang jeung nabi akhir zaman, hayang diurukan ku nabi akhir zaman. Teras dua nana dina kata hiji riwayat diurukan ku nabi surah Fatihah dugi kana rusyah lapad amin dibongkar ku Kangjeng Nabi. Kemudian Ilyas dan Khidir menyampaikan, ya Rabb, aku ridho setelah aku bertemu dengan junjungan, setelah aku bertemu dengan Nabi yang dijanjikan. Ya Rabb, aku ridho menghadapmu. Tapi kata Nabi, Khidir, engkau diperpanjang, engkau diberikan umur panjang menjadi umatku. Ilyas, engkau menjadi umatku, diberikan umur panjang. Tugasmu Khidir menjaga lautan, tugasmu Ilyas menjaga daratan. Jadi umat Islam di akhir zaman tidak akan kalah, kita pasti menang. Takbir. Tidak boleh syak bahwa kita akan menang, pasti kita menang. Amin. Ingat, senjata nuklir, handphone akan mati sebentar lagi di dunia ini. Yang berkuda dan memanah, karena dia sunnahnya sunnah lidatihi bukan lidhairi, dia akan unggul di pertempuran marhamah kubro yang dinantikan. Amin ya rabbal alamin. Tema ngaji singkat saya soal akhir zaman, insya Allah. Itu Ilyas alaihissalam. Subhan nukatilu surga naon cenah. Para sepuh sadayana, saya mohon maaf kepada para habaib. Sebenarnya mereka lah yang bertamasuk lebih kuat kepada Rasulullah SAW. Surga yang diciptakan Allah, setiap kali mendengar suara ini, nanti saya berikan contohnya, bergeraklah, getar awakna, seolah-olah surga ayah manjangan, seolah-olah kata ulama, seolah-olah surga ini ingin turun ke bumi, ingin berjumpa dengan Rasulullah. Nanti bersambung kepada hadis mutawatir bahwa kunci surga tidak akan diberikan sebelum surga bertanya. Termasuk kepada Kangjeng Nabi ditanya oleh penunggu surga, man anta fa'akulu Muhammadun, baru kuncinya diberikan kepada Rasulullah. Para bapak, surga ngarebek awakna saur ulama, ngegetar di mana ayah nu kakuping suanten. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina assalamu alaik sayyidina assalamu alaik Guru saya pernah mengatakan, apabila engkau membaca salawat penuh rasa takdim kepada Rasul wa anta bihim, dari ari anjeun Muhammad Rasulullah fihim eta bihim aya di paina membaca salawat kamu.
Jadi saya mohon ketika kita membaca salam kepada Rasul, ceramah tadi sudah, saya ingin mengajak kita berziarah kepada Rasulullah agar tambah berkah pengajian ini. Maka sunat-sunat adab-adab berselawat kepada Rasulullah harus kita ikutkan di dalamnya, insya supaya tambah berkah. Ngaos parantos tausiah parantos nu didugikeun ku Punadi Kiai Haji Abdul Qahar adalah kalamul haq, qaulul haq, perkataan hak benar apa adanya harus kita ikuti dan pegang, gigit dengan gerahammu. Walaupun dunia ini mau belah, bertahanlah dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang lurus. Amin. Sampai guru saya mengatakan begini, apabila kamu di akhir zaman, maaf, dengerin santri, geus apal Faisal teh anak uing, guru di bacaan ku maneh moal lebih apal maneh tatan-tatana berubah. Ya, mungkin santri bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun di akhir zaman geus hese tuturkeun tokoh agama mencela-mencelek, maka tuturkeun sulang topeng, sapina, pijan, jeung nu saluheureunana di mana geus teu akur, jeung eta kitab tinggalkeun. Selesai. Jadi kita nggak capek gitu loh, nggak capek menilai orang. Sudah saja kamu bisa baca kitab, kamu sering sorokan kitab di mana tidak sesuai dengan coret, tidak sesuai dengan mankul, tinggalkan. Lebih baik tarku, kantunkan, goodbye dengan semuanya. Setuju? Tanpa kita harus menghujat siapapun, tanpa kita harus menyakiti siapapun, tinggalkan yang tidak sesuai dengan kitab salafus soleh. Amin ya rabbal. Rasul di akhir zaman, sebagaimana tadi skenario nya dibaca di Lata Usmania, sesungguhnya maafkan. Lihat di dalam Asy-Syifa, teu boga kewajiban ngahampuran ngahina Nabi, teu boga dari urusan urang. Ngahampura teu ngahampura, ngamaafkeun teu ngamaafkeun, demi Allah, urusan Allah dan Rasulnya. Tapi kewajiban kita mengingatkan, menegur kepada mereka bahwa mereka istitabah, bertaubat, wajib hukumnya, saudara-saudara. Betul? Jadi jangan sampai lata kita maafkan saja. Lalu emangnya Anda mewakili Allah? Jawab. Betul? Arisya teh ngawakilan sahab. Wah, kayak kudu dimaafkan, tanggalin semut dia baik. Barang jadat juga. Nu dihina lagi Allah jeung Rasulullah kunaon dia? Kita ngahampura dia. Ku dia ingetan, ku dia berebeja bahwa nu ngahina Rasul kudu taubat. Teu milu perang Tabuk wae ku Rasul, ku Allah dihukum 40 hari, 40 malam, tidak boleh diajak bicara, tidak boleh diajak muhadasah, tidak boleh diisali dalam pergaulan, sampai turun ayat Allah pengampunan kepada mereka. Apalagi menghina Rasul. Sianya nyawanan, maafkan saja, Sukmawatinya nyawanan. Nanti saya cerita. Teraskeun surga ngagerebeg di mana kakuping di dunia di langit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Insya Allah nanti di akhir kita mahlul kiam. Insya para bapak nuju perang Uhud, nuju perang naon? Uhud. Kangjeng Nabi sudah menugaskan pasukan pemanah, tapi pemanah ini kasihir ku teluh duit. Beteluh naon? Karena kata Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, sihir yang paling hebat di akhir zaman duit. Upami sihir sumping di Banten paling kulon mati itu. Baik sihir simia, sihir hindi, sihir roki, sihir istiqdamat. Anda cukup mudawamah dikir petang, beberapa sholawat, apalagi sholawat pati dibaca, hijib nawawi dibaca 1 kali, nasranya nanti pada isya, Anda mulazamah wudu, Anda insya Allah tidak akan kena oleh sihir tersebut. Tapi lalu datang 200 juta rekumah. Manya yang duit dina amplop Allah bagi hakikat. Ya
Contoh ayeuna urang nguludan bunga, alhamdulillah. Uwi ka bumi aya kiriman ti Pak Jokowi 200 juta, bunga mana? Muludan bunga uwi ka bumi disampakeun aya kiriman ti Presiden Pak Jokowi 200 juta, bunga mana? Ayo muludan ini ti Jokowi ayo. Kalau Anda lebih memilih bunga 200 juta, Anda kena sihir. Gitu loh. Paham? Surga saja merindukan berjumpa dengan. Masya Allah, di perang Uhud para bapak sadaya lengah pasukan, ada peristiwa yang musuh kafir ningkar Rasul, sudah terpepet umat Islam. Kalau tidak ada nusratullah wallahu a'lam. Subhanallah para bapak, anak kieu lamun Rasul ngatati tati payunan Rasul ngahalangan arai Rasul geser ke kanan ikut ke kanan, Rasul geser ke kiri ikut ke kiri. Subhanallah. Kenapa dia melakukan itu? Dia tidak ingin kekasihnya dipanah, ditumbak oleh siapapun. Dia menyediakan matanya, mukanya, dan seluruh raga. Pas kaleresan Kangjeng Rasul nuju kapalih katuh pelewar anak panah ti tepi rek ngahanten kana rarainu sucina Rasul. Teras ieu sahabat teh gancang-gancang rek mendekatkan wajahnya ke arah kanan Rasul. Begitu panah masuk maka tertusuklah matanya sahabat dan keluarlah darah. Tapi apa yang dilakukan sahabat ini? Tersenyum penuh kepuasan mampu membela Rasulullah. Wassalamu dan waqatu insyaallah. Subhanallah, Abu Dujana para sepuh saya. Begitu nampak ada tombak yang diarahkan kepada dadanya Rasul, langsung Abu Dujana nangkep ke Kanjeng Rasul sehingga punggungnya tertancap. Satu tombak dia tersenyum, dua tombak dia tersenyum, sampai puluhan tombak. Betapa sahabat menyediakan bukan hanya badannya, bukan hanya harta, nyawanya dipertaruhkan untuk membela Rasulullah. Ketika Rasulullah sebelum hijrah ke Madinah, ini plus di payunan Ka'bah Baitullah, pertaruh kasim kuring paminta Rasul tawafna ngangge syariat naon apa acan aya manasik haji sumun dakoplah hijrah ke Madinah. Namun pan Rasul dawuh Allah bismillahirrahmanirrahim thumma auhayna ilaika nittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Tawafna teh tawaf Ibrahimiyah menuju tawaf para sepuh, tawaf 14 musyrikin Mekah ngagunyeng gunang mastaka Rasul, acukna dijambak, raksukana dijambak, rambutna dijambak karena Rasul rambutnya sepundak dijambak Kanjeng Rasul, dikugunyeng Kanjeng Rasul. Tidak ada sahabat ashabikunal awalun yang menyaksikan satupun. Tapi entah kenapa ada seorang sahabat yang begitu dekat hatinya dengan Rasul. Dulunya dia bernama Abdul Ka'bah. Ketika dia remaja, dia berdagang ke Syam. Di Syam dia tidur. Dia bermimpi matahari ada dalam Nasrani. Wahai pendeta, apa takwil mimpiku matahari ada dalam aku? Kata pendeta Nasrani, engkau akan beriman kepada Nabi akhir zaman dan aku pun akan beriman. Begitu dia kembali ke Mekah, dicari Nabi akhir zaman oleh Abdul Ka'bah ini, bertemu dengan Sayyidul Wujud, yakni Kanjeng Nabi. Ditanya Kanjeng Nabi oleh beliau setelah diperhatikan, wahai Muhammad, apakah ciri Nabi akhir zaman? Nabi nuwihkeun ka eta sahabat jenengan Abdul Ka'bah, engkau telah bermimpi di pelakuanmu ada matahari. Kemudian dia beriman ke orang yang sudah mukmin juga menjadi murtad, tetapi orang ini mengatakan lebih dari ini pun aku iman kepadamu wahai Rasulullah. Maka Jibril diutus oleh Allah untuk memberi nama dan mengganti nama Abdul Ka'bah dari menjadi Abdullah. Abdullah diganti oleh Allah As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, yang di dalam Sahih Muslim dikatakan apabila manusia beriman sealam dunia ini ditimbang dengan beratnya iman Abu Bakar As-Siddiq, maka tidak akan kuat, tidak akan lebih berat ketimbang imannya Abu Bakar As-Siddiq. Al-Imam Mujahid mengatakan ketika dalam surat Al-Asr Allah berfirman illal ladzina amanu kaimani Abi Bakrin, seperti imannya Abu Bakar, wa amilus shalihat, seperti amal salehnya Umar bin Khattab, wa tawassaw bil haqqi, seperti
gugurnya Utsman bin Affan mempertahankan hak. Wa tawasaw sabr, harus sabar seperti sabarnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Subhanallah. Para sepuh sadayana, Abu Bakar ini dari kejauhan tidak melihat apa-apa, tapi geretak batina ngertek duka aya naon namina kedah naroskeun ka tukang torikoh eta mah. Aya abdi mah dasar torikoh tarekah tina tarokat seueur di kantung. Mun saur pun guru ujang lamun tarekah make plang cina eta teh dagang tempe. Entak tos lah urang mah teh kayak itu rakah tarekoh ngaji sing bener ngaji. Santri jangan ikut organisasi yang aneh-aneh. Ngaji. Sebentar lagi giliran kalian, entah 10 tahun, entah 15 tahun ke depan, ini giliran kalian yang harus tampil menjadi pasukannya Mahdi Muntadhar. Takbir. Insya Allah. Ngaji sing bener. Bila perlu paraeh gugur di Palestina. Amin. Ya Rabbal. Ya Allah, para bapak sadaya bernama Abu Bakar yang diberikan gelar oleh Allah, tiba-tiba mana ngertek hoyong ka Ka'bah. Upami salira gaduh sobat sasarengan sami-sami tukang mujahadah. Sok aya sirul maujudun nu ngertek dina mana ingat ka babaturan sing goreng nuju aya masalah rencana. Wadipah itu harus didawamkan sehingga nanti ada ahwal maqamat. Nanti kertek urang nyambung kada rencangan. Mantak guru mursyid tiasa mukakeun hijab urang lengah beberapa menit, beberapa saat kita guru mursyid mengetahui. Kan saud Syekh Ahmad Al-Badawi geus eueuh guru mursyid. Terang Syekh Ahmad Al-Badawi maot apa? Maot tos maot bade diibakan bugang deui ibak heula wudu heula teras maot deui. Hanya 2 orang di dunia ini. Pertama Syekh Abdullah Al-Manubi Al-Maliki, yang kedua Syekh Ahmad Al-Badawi. Dua-duanya sudah meninggal, kemudian bangun lagi, mandi dulu, abdas dulu, ambil wudu dulu, bersuci dulu, kemudian meninggal lagi. Subhanallah. Hanya 2 syekh tuh mursyid di dunia ini yang begitu. Ainin lawajibil istiqna walitikor tengah ngerti si lain. Betul. Saur almarhum Abah mah deuh tina eta deuh ya Allah. Ari dikir juga tarekoh ai wahdaniat teu ngarti. Tos tarekoh urang mah sulam topek sapina 3. Sapina sulam topek 3. Eta we. Amin. Para sepuh sadaya. Tiba-tiba Sayyidina Abu Bakar keretek manahna hoyong ningali ka Ka'bah bae. Tuluykeun ka Ka'bah bae. Tullah ka Ka'bah. Hayang ka Mekah. Hayang ka Arab. TKW. Kita mereka Mekah mereka Palestina gampil syaratnya becus macam kita. Amin. Katalah 10 juz 5 juz di akhir zaman kalian bisa melanglang dunia. Amin. Saya berharap dan berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kelak santri mursyidul falah menjadi mujahid yang melanglang buana. Amin. Takbir. Siapa tahu ada alumni mursyidul falah, bahkan anak saya sendiri, demi Allah, kalaupun perlu mati di Palestina, ridho dunia akhirat. Takbir. Mantap mana santri sing gede, cita-cita sing gede, himah sing bisa baca kitab sing bener ngaji. Amin. Geus bisa ngaji boga target ayo 5 tahun kaharep berangkat ke Palestina, berangkat ke Madinah, berangkat Mubarak Kasam, berangkat kemanapun bumi Allah dijunjung. Amin. Ulah jadi pemain tarkam antar kampung siapa? Tidak aing mun ngorak kene. Ya Allah. Mending paeh di Palestina. Di dia mah teu kukuh Jokowi diajak perang jedog. Perboboan nu dijagokeun ku aing kalau ka dielehkeun. Geus dielehkeun teh jadi mantri geus kucing kana hulu aing. Geus teh nyaho aing teh nyaho.
Terus aing teh perbawa teh Jokowi aing mah bapak Kiai Jubang bae. Itu bae aing. Itu bae aing. Rek Jokowi perbawa teh aku jeung Sapir jeung Sulam jeung Tijan teh hayang nuturkeun aing mah. Terus pusing aing. Perbawa segala hayang kudu ngarti bahasa embe geus assalamualaikum sampia santioso naon itu salam teh. Dicampur-campur maca Quran teh becus sarua jeung Jokowi lah kata-kata lah haula deh. Aing tuturkeun geus pusing aing ada pusing. Amin ya Rabbal. Ya Indonesia merdeka teh ku tilu kelompok baheula teh tilu kekuatan ideologi nasionalis, komunis, Islam. Komunis ge baheula ideologi komunis samaun tilu berjuang. Tan Malaka ikut berjuang memerdekakan bangsa Indonesia. Nu berjuang mah nu digawe sok menang guruhan. Sing sabar giliran. Nasionalis pasti kabagian jadi presiden. Nu pro itu pasti kabagian. Nu Islam sok pandai liur hirup ladini kuli. Sing sabar pasti di akhir dimenangkan oleh Islam takbir. Ngan siap ulah saukur takbir ngaji sing balik goblok. Aing mah isu pagi tuh bisa modal geus 50 tahun. Aing silaing urang kene. Aing teu ridho ninggalkeun maneh. Teu becus ngaji, teu nyawa agama, teu nyawa syariat. Rek berjuang kumaha geus ngartian. Betul. Ngaji mur sedul bala 10 20 tahun ya Allah berkibar di dunia amin. Hiji we anu misalna tahe berjuang di Palestina berkibar salam. Amin. Ngaji heula ngaji beres kitab. Geus kapaham kitab ngalah pulang 5 juju ae mah berangkat ke Palestina daftar. Amin. Dan saya yakin Habib Rizik termasuk salah satu yang mengurus para mujahid ke Palestina di tingkat dunia, bukan pejuang lokal Habib. Insya Allah. Tenanglah, urusan lokal sudah ada para Habib, sudah Pak Kiai Jubang, ada Pak Kiai Kohar, ada Pak Sukri Lubis. Tenanglah Indonesia, santai bro. Santai, ojo gerasa gerusu. Kita menang, kok tenang aja. Tenang aja, tenang. Biarkan mereka sekarang membangun jalan infrastruktur, biarkan nanti itu dikuasai kita. Amin. Uang dunia ini diwariskan bagi orang soleh. Pertanyaannya soleh encan urang belum. Aing ngatarif soleh mual make mama lah make mbah sempur bae aing mah dina pawaidul mubtadi. Wajahilun lipar di aini lam yajud itlaqu salin alai patarij li annahu bitarki ta'alum lam yali pasifan yaqulu lam tuturkeun eta kembarang. Ya. Polong. Sasapan deui dadarnya. Geus akhirnya ngacabrak deh. Geus kupingkeun. Begitu Sayyidina Abu Bakar sampai ke depan Ka'bah melihat kekasihnya dianiaya, digunasika, dijambak rambutnya, digunyang-gunyang kepalanya, bahkan baju beliau itu sampai hampir saja sobek keseluruhan. Langsung Abu Bakar maju. Kieu bahasa Abu Bakar. Ningali Nabi dikaniaya, lain kieu Abu Bakar teh, jangan dong, lain kieu. Tolong, jangan lain gitu Abu Bakar. Masa lihat kiai disakiti kalian jangan ngomong itu kiai saya pakai amjad istifamin kali. Kumaha cek Abu Bakar? Wailakum turun rajulan ayyakula radhiyallahu. Gitu. Lain wailakum. Lebay. Baca Syekhul Kalamna. Tanya ayam istilah aja istifamin kali gitu. Agak turun. Barang santri, bismillahirrahmanirrahim. Di mana mendak lapat wailun. Geus eueuh hadena. Nojo kena dua rupa. Bede. Ngarang jurang dina jahanam. Dua. Cilaka, karuksakan, binasa, mantak lapan wailun, ulah dipakai ngaran jelema, para Kisumawati. Saud Abu Bakar, wailakum, bari maju ke hadap, bari wailakum. Siapa juga cewek
cebong ngajel-ngajel. Tapi wae lakun atak tulun rahasia make wani-wani lehayan ulah sia. Ulah. Gitu siapul kalat. Kamu berani celaka kamu dunia akhirat. Berani-beraninya kamu jangan membunuh Rasulullah, jangan menyakiti Rasulullah yang hanya karena mendakwahkan la ilaha illallah. Gitu Abu Bakar. Siapa boro-boro gitu sudah. Si dekah mulu di BRT 50.000 ngenyek. Leles. Ya dengekeun. Barang bismillahirrahmanirrahim. Umar bin Khattab sidekahna saparo tina hartana Abu Bakar kabeh hartana dipake berjuang dina jalan Allah. Urang mah teu kabeh teu tengah teu milu kasaha. Konsep sedekah, konsep infak dalam sabilillah itu di luar zakat yang ada nisab, yang ada haul. Dalam sedekah itu jangan melihat besar kecil, tapi seberapa besar yang ditinggalkan. Nu disesakeun sabaraha? Urang apa nu disesakeun leuwih gede? Siapa nyontok asaha? Wah. Nyontok asaha wah. Siapa Abu Bakar yang jauh, kamu berbin hotoban teu wah. Ya Allah, 100.000 dipirit mau dibere goceng. Itu Abu Bakar. Pertanyaannya kenapa Pak Ustadz? Kalau nabi-nabi dulu Pak Ustadz, saya ini bukan ala-alama, berarti tapi ala-alama udah sudah murah-murah, ala-alama tidak. Harus tahqiq ala-alama itu. Dia mau balik kelas PDAM. PDAM malah mau dibayar ke nikah karena disada. Mocor, aku lah percaya teh kamu balik. Tingali sifatanana, karakterna, akhlakna, pasunatana. Aya di kiai teh anu sifatna jiga mata air, jiga naon? Eta mah ditean kemana-mana. Aya di mana wae disusun di juk-juk, di jauh di teang, dianggang di teang jauh di juk-juk ku para santri, ku para kiai, ku para ustad sebab eta mata air cai nyusu. Sayhuna Mbah Sempur, Sayhuna Ama Muhdi, Sayhuna Mama Idris Pendul, Sayhuna ulama-ulama besar kapungkur di juk-juk di teang ti jauh oge. Alhamdulillah. Geus langka nu kitu. Aya di kelas luhureunana cai hujan. Ih, eta mah nyaah we, kaum turunkeun ilmu kana kumaha. Ayeuna cai hujan lain. Cai nyusu yang jauh. Jigana PDAM. Nauzubillah ini. Mudah-mudahan cai nu ngocok lain comeran. Amin. Aya deui nu comeran. Bau. Naon cenah? Bau gawena teh radikal bari teu ngarti kana tahani pradi. Barang bismillahirrahmanirrahim. Radikal. Lapan ieu. Muqabalahna. Lalawanana. Dangkal. Apabila seseorang berpikir dengan tajam, detail, rigid, berdasarkan SWOT analisis, ngarana berpikir anu radikal, lamun berpikirna DN teu make ilmu, ngarana dangkal. Jadi penggunaan kata radikal aja udah salah. Menteri Agama siapa Pak Huroji yang kacadar-cadar di sini. Nauzubillah ini. Bukan karena anak saya, istri saya, anak saya 6 tahun saja sudah pakai cadar, Pak. Kenapa istri saya pakai cadar? Karena gelis. Kalau panggil, namun panggil pamajikan misalkan teh panggil cina lebar eta laki goreng patut pamajikan gelis. Pan aing dicadar teh teh yo heuh. Disangka ku batur anak kan, disangka nu ngora padahal nu kolot. Aing dicadar makan teu katego tah teu jadi fitnah. Salakina goreng juga aing pamajikan geulis oge betul. Komo mun manya buka pamajikan goreng.
mah jika kudu pisan dicadar supaya menghilangkan kita. Ka ibu-ibu nu can dicadar enjing latihan ulah make kae make keresek hideung we. Bolongan. Da pangajikan aing macan eling di kain. Biasa kadang di hobi lu dek geus 30 atuh umur pamajikan 16 tahun tujuh raranggung. Duit teu gablek, duit teu modal teu boga, motor teu bisa, mobil teu gablek. Aku kalau mau berobot tahu santri mah. Hidup santri. Hidup buduk. Aduh apa ini lagi menceriakan jamaah Musa. Tos para bapak sadayan, umat Nabi Musa, umat sahaja nah. Barang bismillahirrahmanirrahim. Bani Israel, Yahudi, tiba heula nepi ka poe kiamat. Teu percayaeun ayana pangeran, teu boga agama. Agamana, pangeranna, dunia, material, kebendaan, kepemilikan, buktina, boro-boro ajengan, pangkat nabi di paraehan. Jadi Yahudi gak punya agama Yahudi itu ya dunia, harta. Sampai sekarang nggak jelas agamanya. Agama apa mereka tidak jelas. Tuhan mana yang mereka sembah tidak jelas. Nauzubillah ini, eta si koplok Yahudi. Ku Nabi Musa sababiahna disalametkeun tina kerjaan Firaun. Masya Allah ya kan. Lapar gogorowokan, kirim mana sawah hayang leueut takolkeun kana batu 12 mata air. Tersesat di hutan salamet cek Nabi Musa daraguannya di dieu kula rek tapak 40 peuting. Ngadaguan firman ti Allah dawuhan Allah da kakarak sapoe sapeuting diajak si Samiri nyembah kana patekong patung anak sapi tina emas. Padahal di antosan ku Harun Nabi Musa teh gadueun rai Harun alaihi salam da bedegong nepi ka Nabi Musa meubeutkeun torek tina batu teh. Belah kena hiji ku Nabi Daud diangge waktu Daud jadi pasukan tentara Talut ke ngabunuh Zal. Tinggalin hasil sob. Subhanallah para bapak eta Nabi Musa geus pusingkeun ku si tangkurak Israel, ku tangkurak Yahud. Akhirna cek Nabi Musa Aisyah teh hayang kumaha? Atuh aing teh geus pakirian. Oh ya wes ya mah piomongan teh aya. Gus radikal, Gus cingkrang, Gus sijab, Gus niko, Gus memana, Gus canggong isukan nomor 10 suku jadi masalah. Siapa PSS itu ya perhitungan saya Jokowi kalah nggak sampai 5 tahun ya lihat aja lo Pak Mita tahu loh aku ini setengah kasar aku ini setengah dewa cek saat kiai gitu ilham muka tarima ku ai ameh naon anus ku ai nggak lama aja paling lama 5 tahun ya tak saperiode 5 tahun teh sakedeung jeung nalar juman mah babaeule sakedeung keneh jabatan presiden sia teh da buktinya sia aya nalar juman eta kudu juman kena daun teu parat sia sia cik talar asbabana doin teh talar amin alumni Mursidul Balak katalar jamul katalar eta Babaidu Janiah katalar jumana katalar alfiana amin Jamiul Mutun kabeh mantan kitab-kitab nu biasa katalar amin buka aing mengadai itu alumni Mursidul Balak peperin saya kabisanya nih didenge-denge ku aing lagu 17 Agustus ngan sumbang geus mah suara palas geus kena seni eueuh bakat sia teh kena main bola teklok gawe udun ngabako bagadang sia teh subuh kabareurangan dagon ku aing geura geus kabawakeun ku sia Gak jadi ngacabrak
kaum Nabi Musa. Begitu Nabi Musa turun kalakan nantang ka Nabi Musa, kalakan nantang ka Nabi Musa. Kumanang tanah lo kalakan nantang ka Nabi Musa. Ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahran. Ting lagam naon ta lagam popapanya. Da ingat satu buku lagamnya. Jangan ngaji jam 12 peuting ingat rek buku kumaha. Nantang ka Nabi Musa ieu teu percaya pangeran di urang bari Yahudi. Musa dewek moal rek iman kadu mungku karang depak ka pangeran maneh salagi kaula can ningali pangeran aja ngelek edan. Jekur ku buluduk pahodat ku Musa iko. Sakalina hayang tobat ku Nabi Musa pa. Kudu maehan karet kudu bunuh. Nabi Ilyas yang jadi umat Nabi cerik ribuan tahun. Orang nu macok sampean Abu Bakar ribuan tahun tapah hoyong terpanggil Rasulullah. Aing rek nanya ka alumni jeung kanu hadir, nah urang jadi umat Nabi ladang gegorowokan ceurik ka Allah henteu? Siapa gratis menang kartu perdana voucher unlimited kuota moal beak-beak. Kita ini jadi umat yang gratis. Tidak ladang ngajerit, tidak ladang ngadoa, ujung-ujung lahir ke dunia ku kolot diadangan di komat jadi umat Rasulullah. Ketika dina doa ieu geuning lamun urang bade bobo dibaca di mana urang kapulesan sami ganjaranna kenging tahajud. Ngan asa ulah dihajar maca ieu teu kudu tahajud bae kitu. Di antawisna penggalan ayatna Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil. Umat Nabi mate disiksa bisa kalikeun di dunia bisa kalikeun di akhirat. Lamun sukmawati umat Nabi Ibrahim geus modal. Nabi Ibrahim kalau sudah ceramah langsung doa sama Allah. Ketika umatnya tidak ikut dakwah Nabi Ibrahim, itu doa Nabi Ibrahim teuing nu dibaca nama grogi teuing hijib sakron teuing hijib nasr teuing hijib satin mararodar umat. Coba lamun dipakai ayeuna berlaku ka umat Nabi Muhammad geus sepi Indonesia teh sepi. Sukma sia teh pada jadi umat Muhammad goblok Abu Janda, goblok Abu Armando bangsat dia. Lana barang muak iskaiun paehan namping amrek ke dia eta. Eta goblok-goblok teh si Abu Janda sugan sumut nak memang henteu. Jual jat we. Ya, nu ditewa KPK, nu korupsi di urang ada aneh umat Indonesia. Duka udah gedetin rojak meureun teu leutik haop gitu. Nanti kan ditewa ku KPK eta dipoto ka dada-dada koruptor ke si goblok. Naon pangna nu ngahina nabi nu ngahina syariat seolah-olah cek dohir maka tingali jag-jag belejag katingali urang teh geus abdi jeung para kiai di Tasik khusus aya kumpulan kiai tar disampaikan poe Kemis ka 3 ngaduan geus hijib nasar geus Allahumma ausil adaba ila Abu Janna wa sukma bat teu beng-beng acan si goblok nujina pamalanta sugan beteulek genut modal harita betus teh nu LGBT kalaka alumroh LGBT tinggali umat Nabi Lut modal tinggali kaum Ad, kaum Samud, kaum Sodom, kaum Saba, kaum Nabi sebelumnya begitu dosanya sudah berlebihan dihajar. Jangankan orang lain, istri Nabi Nuh, anak Nabi Nuh, tiar dikira. Umat Nabi Muhammad dorakat tiap wae geus sugan betus betul. Mangahina Nabi geus kabalata, sugan dieuna jadi kieu. Iya, ya kan si tanggurak Abu Jana aing.
Lamun teu ingat kena giliran Islam makin akhir menang kali sagedeung deui. Amin. Nah wayahna di mana tos lungsur Imam Mahdi mah nu dorang ka Bangkawar dihantem ku panak seuneu pilang. Amin. Amin. Bareng santri bismillahirrahmanirrahim. Dauhan Kangjeng Nabi dina hadis riwayat Abu Dawud nomor hadis 4271 riwayat Imam Hakim nomor hadis 8435 Al-Imam Az-Zahabi dina Al-Mustadrak juz 4 nomor hadis 232 saur Nabi ummati ani umat kaula eta ummatun marhumatun umat nu dipikanya nu dirahmat laisa eta henteu laha pikeun umat kaula adabun ari siksa bil akhirati di akhirat anu langgeng tetep umat Nabi mah asa ulah murtad ulah musyrik kana surga adabuha hari siksaan umat kaula di dunia di muka dunia al fitanu pirang-pirang fitnah qala syair patantu ada hawa wal bidota binari patantu geus fitnah kaula alias geus meuleum kaula ada hawa kana emas wal bidota jeung kana perak binari dina kobaran api emas mun teu dibeuleum mun teu dibakar moal misah nu asli jeung nu kawe ku kituna hikmahna loba fitnah ka umat Islam nu asli semakin kuat semakin kokoh nikah hijab nutup aurat mungkin difitnah makin loba takbir eta hikmahna mantap ulah benci kena kobona pek we geuleuh makana makdina urang kudu benci ka Sukmawati termasuk punten ka siapapun yang mengenali tapi jangan pasti ada hikmah di belakang ini. Apa hikmahnya? Bukti nak jelema aya jadi nyaman berjanji bener Nabi teh lahir percaya akan pirembes. Payu ngalubat parkan jai. Payu. Tinggal tarik gopek. Alhamdulillah. Kene lain urusan urang ke dihukumna ku Allah nu ngaremehkeun Nabi mah. Ngan hikmahna ka urang jadi daek bukaan berjanji sholawat jadi rame deui amin. Ya Rabbal awas alfitan barang ngaran fitnah cek Ibnu Arabi ayat 11 terjemah 11 arti saur Ibnu Hajar diitlaqkeun lapan fitnah kana dosa besar kaya musyrik kaya kufur eta oge fitnah cek Ibnu Arabi percengkadan perpecahan di tengah umat Islam eta ge fitnah anak pamajikan harta jabatan cek Ibnu Arabi eta ge fitnah tuh ayeuna punten aya fitnah geus terjadi di urang di zaman Sayyidina Utsman dibunuh geus terjadi fitnah tapi ka kiamat teu bisa dihindari pasti loba fitnah nu kan geus dumuk si Ahok kafir mah ayeuna jadi komisaris utama naon Pertamina engke Allah ditinggalikeun wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun manehna asup kadinya keur di penjara ngomong mun kaula bebas rek bisnis migas jeung minyak kali-kali jadi komisaris Pertamina jejak digital itu kejam bro engke Allah dibolehkeun sok bangkrut tenang ke urang ambil alih siap udah bisa ngaji siapa? Ayo toriko tak dia tenang. Ngaji. Naon cenah? Ngaji. Ngaji bareng ngaji. Bareng ngaji. Tak kubur
maneh keur dina makom eta ulah bayang totorikohan ulah yang ilmu pelet dirinya heula engke yang bisa pidato mendatang ka Tasik Malaya yang jago bisa kabeh wae insyaallah insyaallah dibere nyampe pidato mah ngan kumaha mahar gede nanteuna kadua wazalazilu gempa tsunami pitu gunung dan lain geus terjadi kita baru lupa NTB kita baru lupa Palu Aceh sebelumnya sudah terjadi tinggal luka tilu ya wal qatlu wal naon abi boga tangkal buah hareupeun imah abi tersep kana buah dituar ku abi usum buahan teh buah di hareupeun imah abi mah buah teh moal buahan da dituar ai di imah batur buah tangkal buahan mah buahan daek teh daek qatlu resep pasti terjadi memanah berkuda silat berenang harus terus dilestarikan dan diajarkan kepada santri. Amin ya robbal, amin ya robbal, ya Nabi salam. Caketan.